Anjani. Lah dia lah Anjani. Ya, jadi polwan. Kelas sabaraha ayeuna? Kelas 3. 3 SMK. Kelas 3 naon TK? SD. Oh, SD itu amek atuh. Makanan kesukaan naon? Ceblak cetini. Pizza. Pizza uluh. Pizza. Ayo, mantap. Sehari seberapa kali pizza? Eh, kela kela. Apalnya pizza nu kumaha? Nu kumaha? Uy ti dia di mana cing loba pizza. Amin ya robbal. Amin. Amin. Mama aya mama? Iya. Cetini deh. Sana mi mama. Eh budakna Anjani, mamana Wati. Nah, jauh gitu. Aduh, mamana sigan Lesti nya. Nah itu mah Lesti Kejora, ini Lesti Kejedot. Aduh, punten cek. Doakeun mamahna nya. Doakeun cing naon mamahna. Nah, ulang budak.